panas ku aing dipanggieun kopi jeung Bos Beong. Koplok nate nyiksa aing boga kopi hiji-hijina belaan aing mah cai teh. Bukan setan ka mana unggul atuh ieu teh. Aing mah lain kadunungan. Layak ku aing. Batur sarian soten aing mah dah. Hareupeun masieun eta. Sampai ayak kopi euy. Si ayak kopi. Itu kopi sahanya ajora sampai. Sok, kenal sok. Iya kenungan kopi, Bos Beong. Kopi saha? Bos Beong. Wah, si Beong cuma goreng. Bang, jelema goreng. Kalau suntu apa wae Bos Beong teh sieun. Bos Beong anjing belaan cai teh. Tibang jelema saguluduk kitu bari naik. Itu nama. Setelah itu, Dok. Aduh, Dok, kumaha ieu? Ngeuna euy. Aing cilaka, Dok. Asa strawberry rasa cucut. Cai teh, Dok, Aisyah tengah hargakeun tibang sih. Urang oge ari Tong sieun teh tibang si Beong jelema leutik hideung keunaan pangabisana ngeboga awak poe juga kieu kitu tah. lain kitu, Dok. Sekali kau yang dikitu kita benar. Geus tanggung jawab si Beong mah tanggung jawab ti. Lah, teuing. Ampun, teuing. Aing mah belaan mingguan, boy. Lain teu hayak aing da rok-rokan pinggirna teh. Buat ngena kieu kopi ya. Kopi deh. Saya mah sering-sering nyen kopinya gitu. Aduk sia aing mah malah anjing. Jodoh ae. Mau Hidang. tibang si Beong gitu. Aing mah eueuh deui. Ieu mah gendut hideung. Aing eta kan minum wae. Sorry bos nya. Tenang eta. Apa ka urang? Nyampur ya bos ya nyawa kopi di dinya. Buset. Ih, ampun bos, sorry bos. Ayo. Aduh. Ongkoh jiga jelema. Tapi galak udah teh dah. Lamun cenah. Aduh, teu boga ilmu ku aing geus dijieun lotek. Tah, beong teh sieun aing lah. Jelema aya wae sieun etaan lah. Aduh, mana lapar di beuteung duh. Hayang barang dahar. Ngadaharana aya kitu randa. Maksud ngadahareun mun liwat-liwat acan lah. Kemana, Neng? Ada kemana? Ada ka ditu mah ada. Alah, Budi itu yang tiga kulkas 4 pintu. Bisa kalian lima pintu mah. Yang beli jual ku Amang wen. Ayo, Ada kemana? Ada beli karedok adi. Aduh, kebeneran ke lapar ya. Pang belikin karedok sekalian lah. Sok adu di mana duit? Ya, duit ini heula. Teunah tungtung. Digantian am geus manggung teh, gantian. Bener nya? Bener. Tang ada teh nya. Sawarung ngeletek teh di dinya tah, deket pom teh, deket pom. Anu cek sih ya. Heuh nah. Pangeunahna. Didoakeun sing payu, salakina boga opat. Teu diaminkeun. Aminkeun. Hayang geus ka ditu lah. Ibu sing ngelayan manten urang deh. Kumaha si eta? Urang kopi urang. Minum wae. Nek jago jelema teh. Geus dicarek, Bos. Rek adu ilmu jeung urang. Naonan eta? Dibejaan teh kopi urang tadina. Bos, nepikeun ka Lalaworat teh budak teh nya. Eta urang pun ieu carana. Hampura Bos engke malah ku urang eta malah sebenarnya. Budak teh nya. Tungguan kurang sukan. Bos kan. Ieu da geus dibejaan tadi ge barang datang pan nyaho sorangan tah Bos urang oge gitu. Urang can ngopi isuk ieu teh. Tapi kayak dia kopi geus diinum urang. Hampura Bos. Awas kurang ceriang. Punten. Halo cek. Tujuh naon di dieu, Bang? Biasa masa gemeter ninggalin geus teh nya. Ya Bos, lah. Balik ke mana nih? Mana master karedok? Karedok. Oh, sok dokter karedok. Balik mana ya salik. Tadi Bos, wios abdi mah. Balik dieu nya. Salah ka dieu teh. Atuh eh. Interpelnya anu geus teh nya. Masa karedok, Bos. Iya. Oh, aya cisna. Teu aya,
Meserkan atuh bos. Di Bang Karedok bos. Geus kieu we teh anu meser nya. Iya, siap. Neng atusan di dieu Siap, nya. siap. Karunya bisi beutisna kena teuh marareuh nya. Eta ditu nya meser. Atusan nya. Titip kade. Mau ibu kumaha ya? Ya bos. Awas nya. Piluan Untung edo. balak-balak tereh dua. Nuhun ya. Ya bosnya. Mana nya? Tong ada teh enggak bosnya? Siap. Dosan. Siap bos. Orang rek meser karedok si macan teh manis dan cantik. Duit aya deh. Ya. Aya. Bos. Ampun bos. Ampun bos, tadi masalah kopi teh ampun digantian bos, 2 galon bos. Teu kahaya si Samsu dulu tadi bos. Ampun. Masa kali-kali ini bos, 3 kali paling. Kumaha. Aya naon bos tuh. Tong dina naonkeun. Moal icingna. Mas Nita itu teu naon Nita mah. Daek moal. Naon? Meserkeun lotek. Teu kadenge bos, teu kadenge. Daek moal pameserkeun lotek. Oh nya daek atuh. Duh bageur euy. Dan eta nu hejo atuh. Nah, ieu nyaanya bos. Loteknya. Lotek. Kumaha ladaan. Ya sedang belah. Yang eta tuh. Bos tungguan di dieu nya. Oke, siap. Aku lagi manja, lagi pengen dimanja, pengen berduaan, ye. Sepi wae yang karedok teh. Nu meuli-meuli acan. Rajeun aya nu meuli kalaka nganjuk. Dan meuli atuh meureun nganjuk malah. Sepi aya mah. Biasa mah keur rame mah 100 urang. Ya eta aya nu meuli, aya mah keur sepi 200 urang oge. Kurang kene. Lah. Mari karedok be. Jang, Karedok. Tuh aing si beong, modar aing nama tok. Dan itah ka aing ngabong-ngabong lah aing. Aya sumi basa be. Jeung racun beurit sekalian. Ayo jang bade modaran apa ieu? Tong loba omong bari nage, dieunkeun. Cingna tang geuning. Bi cengek loba be, cengek mah cengek. Cengek. Sabaraha hiji cengek na ujang. Sarawu cengek mah cengek kan loba. Tah. Ieu be ablukeun kabeh be mencet tah. Tah bi. Tah gebok si beong na modar teh gol tah. Geus bi kabeh. Ibi besi eta. Kabehkeun nya. Kabehkeun. Heeh. Kabeh ieu. Geus kabehkeun. Di Dijieun teh kabeh karedok. bade modaran saha di ujang. Modalan dendam ge ka jelema. Sosok pisan jelemana lah. Jadi teh be sok pulanganna keur ibi kabeh lah. Ieu teh laras ujang beri sakieu ieuna. Geus sieunkeun be lah. Tadi ibi enak ece. Teu bae naon we kadang-kadang cecep menyebutnya. Jadi mana we bebas. Bi di ditu mah digemor bi tukang karedok. Eueuh leungunan, ngeunah teh bi. Ngeunah eta teh make naon rekuna. Make bawa lagi. Teh ibi ge bisa ngageol kieu mah ada ngerakeun gitu ah. Tiga lokomotif itu bisa bongor ini. Bilang mal teh mantap ieu mah teh karedok bibi mah. Saya bi. Pikeun ka ti Sumatera, ti Kalimantan daratan ka dieu nya. Gitu teh. Cek saha eta teh bi. Hanya Yang guys. pengimpian. Ayo geus satu bi nungguan bos beong mah yeuh. Aing mah aya teh be mah ku aing bere teh mere dah lah. Harus ya ku aing. Oh. Bos. Iya bos, sok karedoknya. Alhamdulillah. Tah kitu. Amburan ya bosnya. Kudu. Loba teh amal ibadah. Ya siap bos, siap. Mun kita kudu nurut nya. Nyahnya bos. Didoakeun lah yang sukses. Iya bos. Oh iya nya. Mang bos. Lain emang kita usaha meuli karedok apa emang yang karedok. Entuh. Tenang jajan doang. Di titah kumaha edo. Mang Edo teh tas nginum kopi bos beong di udag-udag eta teh. Ya berarti Aing geus lieur di wae tah. Bos Beong ditah, kurang dititah meuli karedok mah keur Mang Edo meureunna. Heeh. Silaka 12 euy ah kembali. Heeh. Sotongnya Sugan batu negara lusun urang dua. lempok gede urang Ya, banyak. Si macan cantik. Nek, tulis. Nuhun, Bos. Saya lo tekna keur neng malah spesial lah. Ini bagernya kan. 50.000-an eta. 50.000. Atuh padahal mah keur neng 50.000 mah teh pira pada karedok Harus nama. lah hoyong lotek. Oh, ini. Karedok. Saya kalau deknya tuh
itu masih obat stok kumpernya. Eh tuh nya, anu. Mari uwi. Salah tuh, mau ye. Geus atuh, awet teh uwi ah. Ya hayo eta mah. Ka itu ah, karek gini sadena hayo. Karedok euy. Ya, Mang Edok. Aduh, nuhun Neng. Mana gantian duitna? Oke Neng. Goblok geuning. Gantian lain karedo mah eta. Gila ke 12 aing aduh. Gantek. Bos. Eta. Ieu teh tita tadi teh. Tita ka bos teh meuli ieu. Sok atuh anjing mana urang mah? Nyampur atuh bos, atuh Aya naon, aya naon. di karedo. Ai tadi nita bos beong. Aduh, yang itu bos dahar bareng-bareng. Meunah da nya. Nih, nyokot cai nih, nyokot cai bos beong. Ayo bos, dahar tuan bos. Teh jeung macan. Nyampuran nya bosnya dah ke lapar teh mah kumaha atuh doh. Aya urang bareng-bareng udah. Aing ka tempat butut maung makaning aing tadi sakekeba. Aduh, cengek aduh Gusti. Bareng ah. Ya bos, ya. Jai. Ada. Bang sakinya bos, cengeknya. Namanya bos, kayaknya biarkan pamali bos nya. Ya.